warahmatullahi wabarakatuh. Mitra sadayana tepang dari sang Mang Inu. Ayeuna urang sajak urat tudiat jagat sajak siloka Sunda rekaan Teh Anita Ahmad. Ulahila pangrojokna like sareng subscribe paingarsal. Subscribe gratis. Ayo urang lajeng. Kiwari kembang awaki. Wilujeng nyakseni. Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan nyebat asma Allah Subhanahu wa taala nu maha kholik, nu kawasa nu nyiptakeun sagala makhlukna di alam dunya tanpa cedak. Sumangga. Aya mangsana datang, aya mangsana kudu mulang. Manusa dina pastina gumelar ka alam dunya. Tuk raga dirurup padung, horeng jadi carita. Ditungtung hirup menjadi indung, nandonkeun pati jeung kanyeri. Sajak siloka rekaan Teh Yani Ahmad. Ulahila like sareng subscribe pamirsa. Ditungtung pati nu jadi indung, aya diri nu bakal dipupusti. Guarna cerik si Itun Inji jadi bukti asihna Gusti. Anaking jimat awaking, anaking kembang awaking. Neleng nengkung, gera gede gera cangkung. Neleng nengkung gera tinggal ieu indung, nu bakal nyaah taya nungtung. Mungguh hirup jeung suripna, lir ibarat lengkah jeung tujuanana. Sajak Sunda siloka. Ulahila pamirsa like sareng subscribe-na kangge ngarojong Sajak Sunda rekaan Teh Anita Ahmad. Urang lajengkeun deui pamirsa. Lengkah mernah nu dilampah, tinang tu barokah tujuan. Anaking jimat awaking, anaking kembang awaking. Di saksi langit nu caang, lir caang na harepan nu bakal datang. Hidup ligar mawa hegar, lir hegar na kembang nu anyar mekar. Sajak Sunda siloka rekaan Teh Anita Ahmad. Ulahila pamirsa like sareng subscribe. Urang lajakeun deui. Anaking gera beunta gera nyaring, sangkan diri salawasna eling. Indung bapa ukur ngapanjaga, salilah hidup di dunya. Jaga hidup kudu waspada, di dunya kudu pertela. Goar hidup tanda perceka, sanggup ngelakonan katangtosan na Gusti Allah nu kawasa.
Dedeh anaking gening teu nyana, anjeun ijen na galura rasa. Neleng nengkung, hidep geus gede, hidep geus jangkung. Kiwari hidep manjing sawawa, manjing waktu mulang tarima kakaluhungan aji pangrasa. Jung anaking gerasiar ilmu nuluhung, ngarah jaga teu kaduhung. Anaking jimat awaking, gera gede gera cucung. Jung gera nangtung, gera ngadeg anu ajek. Hidep geus manjing wanci, mangka niatan kade lali katemah wadi. Sing eling anaking, sing sadar ayana nu kawasa. Sajak Sunda Siloka rekaan Teh Ani Ahmad. Ulah hila pamirsa like sareng subscribe-na kangge ngarojong sajak Sunda Siloka. Urang lajengkeun deui. Dibetrik ati ditinggang mamaras rasa, ku kawening galih indung jeung bapa. Diatik dididik ku pangaji rasa, limpas ku kanyaah anu nyata. Pangetrik inung pangetrik bapa, estu nuyun pikeun jalan rahayu. Anaking jimat awaking, anaking kembang awaking. Ulah agul ku rupa, ulah sombong ku harta. Ulah adikung ku pangabisa, estu urang sadaya, kagaduhan nu kawasa, teu pisan ngaboga-boga. Neleng nengkung, anaking jimat inung bapa. Jaga mangsana datang, indung bapa dipundut kunu kawasa. Poma hidup tong leleda, kudu bela kupang doa. Mun hidup nyaah ka bapa, sing tumut ka parentah agama. Amal soleh pamungkus takwa jeung iman, ulah kalelet kana kurukun iman. Anaking kembang awaking, mun hidup bela ka indung, sing nurut ka sunah rasul. Mangka eling, mangka nyaring, ngarah diri teka dungsang-dungsang. Loba tapakur, batan takabur. Loba istighfar, batan sasar. Loba ibadah, batan salah. Anaking jimat inung, mun hidup rek bela ka inung bapa. Ulah pegatnya ngadua, ngan sakitu jadi pamenta. Amanah jeung ibu bapa. Jung anaking sing jucung nepi kaluhung. Bral anaking sing ludeng doa indung nepi ka tungtung. Ulah gemir tong hariwang. Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Uning. Anaking jimat kembang awaking. Hatur nuhun pamirsa anu tos ngiring nyakseni kana sajak Siloka rekaan Teh Anita Ahmad.
ulah hilap like sareng subscribe na pamirsa. Hatur nuhun anu tos like sareng subscribe. Diantos deui sajak siloka kurat duriat jagat rekaan Teh Anita Ahmad dina sajak salajeng. Hatur nuhun, hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jag